kacaturkeun di nagara pasir batang anu girang, jana Prabu Ageng Tapa Prameswarina anu geulis nitiswari. Kanjeng Raja aya niat bade liren tina kalungguhanana, bade teras ngabanggawan nyirnakeun pikir. Lajeng badanten sareng Prameswari ngabadantenkeun pigentoseunana. Duanana sapuk milih si bungsu Purbasari Ayuwangi jadi ratu di nagara pasir batang anu girang. Kuring milih Purbasari pikeun ahli waris tahta. Nah kudu Purbasari. Putrina anu cikal, Purbararang, kacida ambekna pedah teu kapilih jadi ratu. Boga rasa kalindih ku Purbasari. Purbasari dicarekan beak bersih, tuluy diboborehan ku keler nahun. Awak jeung beungeutna jadi lestreng. Teu cukup ku sakitu, Purbasari diusir ti karaton, disingkurkeun ka Gunung Cupu. Tempo, kulitna beunang kutukan, loba jerawat, teu layak jadi ratu. Kusabab anjeun loba jerawat jeung beunang kutukan, anjeun kuring asingkeun ka leuweung. Kudu kumaha deui Gusti Nu Agung? Purbasari hirup hese di leuweung. Anjeunna sabar jeung ngadoa ka Gusti Nu Maha Kawasa supados dibere pitulung. Gusti Nu Agung Nu Maha Kawasa tulungan sim kuring. Di leuweung Purbasari papanggih jeung lutung. Tuluy maranehna kenalan. Saha anjeun? Abdi lutung. Tuluy si lutung mere buah ka Purbasari. Yeuh dahar heula buah meh tenang. Abdi Purbasari ti Karajaan Nagara Pasir Batang. Atur nuhun tos kebantuan. Kurang wangun imah parantim Purbasari sare. Kusaktiana lutung eta wangun gubuk ngan sakedeung pisan. Hatur nuhun atas ngabantuan sing kuring jadi ngarepotkeun. Rahayat jeung pajaga kerajaan nempo imah Purbasari nu endah sanajan saukur gubuk leutik. Wah, gubuk sae eta meni sae. Anjeun teh lainna Purbasari nu diusir teh. Sumuhun sadayana urang Purbasari. Wah, mandiri pisan kudu laporan ieu ka raja. Kabar Purbasari nepi ka istana. Lamun Purbararang nyaho pasti bakal ngadat. Heh, para panjaga, bawa si Purbasari ka dieu bade kurang tangtang. Sanggeus Purbasari balik ka karajaan, Purbararang langsung nantang Purbasari. Saanu leuwih geulis, nu menang bakal jadi pewaris tahta. Hayu urang buktikeun saha nu leuwih geulis. Nu menang manehna nu boga hak kana tahta warisan. Rarai Purbasari nu tadina loba jarawat jadi bersih deui kusabab kaajaiban lutung eta. Hatur nuhun anu tos milih kuring. Dasar Purbasari tempo isuk urang tangtang pakasep-kasep kabogoh. Akhirna Purbasari nu menang kusabab loba nu milih Purbasari leuwih geulis tibatan Purbararang. Purbararang keneh teu tarima kaelehanana. Tuluy nantang Purbasari pakasep-kasep calon salaki. Saanu leuwih kasep calon salakina eta nu menang. Abdi calon salaki anu paling kasep tibatan calon salaki Purbasari. Nuhun atos milih abdi jeung teu era. Urang bakal bawa anjeun ka hareupan Purbararang. Pas keur dibawa ke hareupan Purbararang jeung calon salakina, si lutung berubah wujud jadi pangeran anu kasep pisan. Akhirna loba nu milih calon salakina si Purbasari nu leuwih kasep tibatan calon salaki Purbararang. Pamungkas, Purbasari diangkat jadi pewaris tahta kerajaan, sanggeus ngelehkeun tantangan ti Purbararang. Purbasari nu bager tuluy ngahampurakeun kalepatan Purbararang salami ieu. Akhirna Purbasari kawin jeung si pangeran nu tadina lutung. Tuluy hirup bahagia salamina.